Cita-cita luhur, abdi jalmi teu gaduh, hirup pas-pasan, hayang masihan, ngan kaayaan teu memungkinkan. Usaha sekuat tenaga, kuras tenaga, pikiran, jeung otak. Ya Allah, kabulkeun cita-cita abdi, niat abdi, sanes hayang leuwih, ngan sapirakuna, nu usaha teu dibales ku hasil. Abdi yakin anu maha pamugaan langit jeung bumi. Saya yakin-yakin. Bismillah, insyaallah sing jadi. Alhamdulillah. Pusing. Naon emang pusing kunaon? Omongkeun ada dibekem. Geus kadela-kadela kabeh ngadian kita. Naon sih Kang Oki? Ngajeng tul dininya. Narek syuting kumaha eta? Oh nya. Huh. Urang ngajeng tul di dieu, soranganan. Urang neangan we nya. Kasibat mah. Cerita-cerita yang sana emang. Cerita. Cerita. Urang teh keur pusing. Tur loba nu ngaromong. Urang can bisa ngagaji. Marane kabeh. Urang teh mahanya. Jadi era gitu. Padahal urang teh geus susah payah, geus mati-matian, geus berjuang. Pan urang ge kudu nama paham gitu. YouTube teh butuh proses. Padahal mah tinggal salangkah deui urang menang duit teh. Urang jujur urang era can bisa ngagaji gitu. Mahanya. Sudah! Sukses! Ingat, Mailur. Artos mah mau dibawa UI, Mau dibawa maut. Tapi karya, hirup terus sampai orang maut. Betul!